Nomor 5-nya melontar jumroh Aqobah Kubro. Jadi istilahnya teh aya jumratul Aqobah, aya jumratul Kubro. Itu sama, masih itu juga Bu ya. Lagi ke ayat 3 aya jumratul Ula atawa Sugro ya. Jumratul Ula atanapi nami nusanes nate jumratus Sugro. Aya jumratul non Bu Ausat Wustonya Wusto. Ayeuna nomor 5 melontar jumroh Aqobah Kubro. Pagi-pagi tanggal 10 Zulhijjah dalam kurung Yaumun Nahar dari Muzdalifah berangkat ke Mina untuk melaksanakan jumroh Aqobah atau jumroh Al-Kubro ya. Tata cara jumroh adalah 1A. Berdiri menghadap jumroh ya. 2. Kiblat atau Makkah ada di sebelah kiri. C. Melontar dengan batu kerikil sebanyak 7 lontaran. Lain sekali melontar 7 kerikil, bukan. Melontar dengan batu kerikil sebanyak 7 lontaran. Jadi 7 kali Bu. Sakali maledog ku kerikil, sakali deui terus gitu. Ulah 7 disakalikeun nya. Jadi lamun nuang obat mah 1 kali 3. Hah? Sehari 3 kalinya 1 kali 3. 1 hari kali 3 kali gitu. Jadi sehari teh 3 kali gitu kan. 3 kali 1 3 hari kali 1 pel gitu kan. Sehari 3 ya 1 kali 3. Jadi ya gitu ya pula lihat. Nah, kena sama bab dokter gitu. Nya ulah tepika dibalikeun ge. Panakeunana mah sehari 3 kali ieu mah. Ieu mah jadi sakali 3. Jadi 3 kali. Nya jadi sakali teh 3 tablet gitu. Guna makan 1 hari 3 kali 1 tablet gitu. Oh 3 kali 1. 3 kali 1 harinya atuh mangga. Aduh. Nah jadi kan. Nyasokeun we atuh nganteu tulu. Jadi melontar dengan batu kerikil sebanyak 7 lontaran. 7 kali lontaran atau 7 kali melempar. Setiap lontaran membaca Allahu Akbar. Tanya nu kamari Bu ku abdi dugikeun nalika urang
naon kitu maredog urang disyariatkeun maca Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Urang berarti ku syariat melontar jumroh pandi urang mah aya simbol marenon gitu maredog setan. Naon Bu? Hah? Oh maredog seeng. Ini atuh bola. Nya eta Bu jadi baledog mah setan nu aya dina diri urang ya. Nu salami ieu urang sombong gede hulu naon gitu asa diripang sagala rupana maka ku syariat kieu hakikatna ngajarkeun sangkan urang jadi jalma anu hiji ngaku yen Allah nu Maha Agung. Nu kadua sadar yen diri urang mah makhluk anu lemah, nu teu sampurna, nu jauh tina kasampurnaan Bu. Matak mulih ti haji ku syariat sapertos kieu maka pantes lamun urang jadi jalma-jalma anu langkung tawadhu, langkung rendah hati ya. Ulah gumede wae, ulah ngarasa diri asapang leuwihna ti batur eta berarti naon kitu asar bekas tina syariat ieu teu jadi pangaruh ke diri urang. Selesai melontar dilanjutkan dengan doa tanpa mengangkat tangan dan tanpa menghadap kiblat. Ieu mah yang hareupeuna ka mana wae Bu? Benten engke sareng jumratul ula atau jumratul wusta. Jadi nya mah urang milarian tempat anu naonnya kosong lah lengan. Bari nyang hareup ka kiblat urang bari ngangkat panangan ngadoa. Doana naon? Teu nya padi mah jumroh akobah ieu mah jumratul kubra. Nalika jumratul ula sareng jumratul wusta gitu kan. Ari jumratul akobah mah tidak ada syariat menghadap kiblat dan tidak ada syariat mengangkat gitu kan. Tangke dina palebah jumratul ula sareng jumratul wusta mah aya syariat ngangkat panangan, aya syariat yang hareup ka kiblat. Doana naon? Bebas gitu. Ieu mah ngan sakadar dina jumratul akobah. Tah kieu kita berdoa dengan doa Allahumma ij'alhu hajjan mabruron wa dzanban maghfuran. Ya Allah, jadikanlah haji ini haji yang mabrur dan dosa yang diampuni. Tah cirina Bu jalma anu mabrur hajina naon? Nu utama mah jalma sadar kana kakurangan dirina. Jalma sadar yen dirina butuh naon? Pahala jeung kahadean. Matak nalika muli haji pasti ibadahna langkung sae. Muamalahna jeung tatangga jeung warga oge langkung sae. Tah eta cirina jalma anu haji mabrur. Sababu kamabruran haji mah tiasa ditinggal nalika jalma saparantos muli haji. Tingali we lamun sikapna jeung sifatna bisa robah tah berarti jalma hajina mabrur. Tapi lamun jalma muli ti haji beuki paham, beuki pait, beuki peuheur berarti hajina ngan sakadar jalan-jalan nu kitu mah Bu. Tah ieu nu kedah janten motivasi kanggo urang.
ya motivasi niatkeun nalika urang ditakdirkeun tiasa ibadah haji, ya Allah jadikeun haji abdi mabrur. Sabab ku kamabruran haji abdi tiasa narobah langkung ningkatkeun sarta ngaronjatkeun ibadah-ibadah abdi nu sanesna. Langkung sadar pikeun taat tunduk kana sagala rupa parentah Allah. Tah Bu intina mah ti dieu. Siapnya Bu, siap teu nya diniatkeun ti ayeuna ya. Hartosna ti ayeuna ge pan urang teh kudah ngahangkeutkeun ibadah urang, kedah ningkatkeun ibadah urang. Tapi nalika tos ibadah haji mah urang teh kedah langkung deui ningkat langkung hangkeut dina ibadahna. Kitu Bu tah. Renseta jumroh Aqobah. Jadi jumroh Aqobah mah iraha Bu melontarna teh? Wanci. Ya, waktu pagi ya. Jadi dina wanci duha. Adapun selain jumroh Aqobah, engke melemparna ba'da zawal. Setelah tergelincir matahari, tergelincir itu naon? Nya terpleset. Nya pada duhur Bu. Ya, tergelincir matahari itu matahari nu tadina di tengah-tengah di luhur, tah nalika mengok ngulon sakedik eta teh sudah tergelincir eta teh. Ya, nalika matahari tos di soledat eta duh kabayangna ti soledat mah geblug batu Bu, rag-rag. Gitu punya. Jadi catat ya. Jumroh Aqobah mah dilaksanakan pagi hari. Ya. Sementawis jumroh ula dan wusto dilakukan setelah zawal, setelah matahari tergelincir. Tong pabalik ya. Itunya ya perbedaan antawis jumratul ula wusto sareng kubro. Ari jumratul ula sareng wusto mah pasti sami. Dan bentena sareng kubro naon wae. Iki jumratul Aqobah mah dilaksanakan pagi hari. Sementara jumratul ula dan wusto mah dilaksanakan setelah zawal. Setelah matahari tergelincir. Iki eta bentena. Nu kadua jumroh Aqobah mah ya setelah selesai tidak ada syariat mengangkat tangan dan tidak ada menghadap ke kiblat. Gitu kan? Sementawis jumratul ula dan wusto disyariatkan menghadap kiblat dan mengangkat tangan. Dua tah perbedaanna. Tos katuturkeun. Sakade ulang. Jumratul Aqobah mah Bu ya dilaksanakan pagi hari. Sementara jumratul ula dan wusto dilaksanakan setelah zawal, setelah matahari tergelincir. Hiji. Nu kadua jumratul Aqobah disyariatkan setelah selesai melempar jumroh. Naon? Tidak disyariatkan menghadap kiblat dan mengangkat tangan ketika berdoa. Aqobah. Jadi Aqobah mah tidak ada syariat menghadap kiblat dan mengangkat tangan ketika berdoa. Nu kadua anapun jumratul ula dan wusto disyariatkan menghadap ke kiblat dan mengangkat tangan ketika berdoa. Tilu, jumratul Aqobah mah berdoa dengan redaksi khusus.
yaitu Allahumma ij'alhu hajjan mabruron wa danban magfuron. Anapun jumratul ula dan jumratul wusta disyariatkan bebas. Ya, tidak disyariatkan membaca doa Allahumma ij'alhu hajjan mabruron wa danban magfuron gitu kan? Dan disyariatkan berdoa dengan bebas. Jadi melontar jumroh akobah mabuk disyariatkan membaca berdoa dengan doa khusus, yaitu Allahumma ij'alhu hajjan mabruron wa dzanban magfuron. Sementara pada saat jumratul ula dan wusta tidak disyariatkan membaca Allahumma ij'alhu hajjan mabruron wa dzanban magfuron, tapi disyariatkan berdoa dengan bebas. Hartos teh. Mabuk? Ya, anu eta mah. Jadi poe nu kahiji kan dipasang-pasangkeun ku abdi teh. Akobah mah pagi, jumratul ula dan wusta mah siang setelah tergelincir. Itu kan kaitan jeung waktu. Nu kadua, akobah mah tidak disyariatkan menghadap kiblat dan mengangkat tangan. Sementara ulah dan wusta mah disyariatkan menghadap kiblat dan mengangkat tangan. Itu pasanganana. Nu katilu, jumratul akobah mah disyariatkan membaca doa khusus. Allahumma ij'alhu hajjan mabruron wa dzanban magfuron. Sementara ulah dan wusta mah disyariatkan doa bebas, tidak ada doa yang khusus. Itulah. Atosnya kadang-kadang sok dibalik wae teh. Tos kartos urang lajengkeun. Keterangan saat akan melontar jumroh akobah talbiyah dihentikan taita. Jadi talbiyah teh tingawitan kaping talbiyah haji tingawitan kaping 8. Hajinya iya haji kan dari kaping 8 tuhnya, jadi dari kaping wes. Di kaping 8 depan pagi-pagi kita mandi. Setelah mandi kita ihlal ihram haji dengan mengucapkan labbaika hajjan. Gitu kan? Atanapi labbaika hajjan. Terus saparantos eta disyariatkeun bertalbiyah terus menerus. Berarti kaping 8 terus talbiyah, kaping 8 oge teras talbiyah, kaping 10 talbiyah ya. Berarti kaping 10 ti maghrib dugi ka sebelum melontar jumroh. Itu melontar jumroh masih disyariatkan untuk bertalbiyah atau bisa memilih dengan takbiran, gitu kan? Nah, ketika mau melempar jumroh baru talbiyah dihentikan. Itu buta. Dalilna. Naon dalilna yen melontar anan talbiyah itu dihentikan ketika hendak melempar jumroh. Ayo. Dari Muhammad bin Abdurrahman bin Yazid, dari ayahnya, ya dari bapaknya, dia berkata, afadtu ma'a Abdillahi, aku pergi bersama Abdullah. Abdullah tenaon bu? Abdullah saya teh cahaya sahur Abdurrahman bin Yazid, aku pergi bersama Abdullah. Sebab Abdullah teh bu aya sabaraha hiji. Aya Abdullah bin Umar, aya Abdullah bin Mas'ud, aya Abdullah bin Abbas. Tadi tos-tos janten rumusnya.
upami dina hadis atanapi dina kitab disebatkeun Abdullah wungkul eta teh pasti Abdullah bin Mas'ud, moal Abdullah bin Abbas, moal Abdullah bin Umar. Eta patokan Bu, itu jangan terumus. Di lamun dina hadis atanapi dina kitab disebatkeun mung Abdullah wungkul. Sebab Abdullah teh aya sababaraha hiji gitu. Tah maka pasti eta namina Abdullah teh Abdullah bin Mas'ud. Moal mungkin Abdullah bin Abbas atau atanapi Abdullah bin Umar. Itu punya. Tamatan di dia, aku pergi bersama Abdullah. Abdullah nu mana itu? Abdullah bin Mas'ud. Dari dalam kurung Arafah atau Muzdalifah. Terus menerus dia bertalbiyah sampai ia melempar jumroh Aqobah. Jadi Abdullah bin Mas'ud terus menerus mengucapkan talbiyah sampai kapan? Sampai beliau melempar jumroh Aqobah. Tanya dia berhenti. Lalu ia melempar dengan 7 lemparan batu. Hingga bila selesai 7 lemparan, beliau berkata, Allahumma ij'alhu hajjan mabruran wa zanban maghfuran. Ya, gitu buta. Tos nusalajengna waktu melempar jumroh Aqobah dimulai saat matahari sudah agak tinggi. Jadi pagi hari kan ya, waktu duha ya, sampai terbenam matahari. Jadi langkung utama mah Bu, awal pagi, panci duha. Dalilnya hadis riwayat sahabat deh Al-Mustaba, dina kitab Al-Mustaba ya. Dari Jabir ia berkata, Roma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melempar jumroh Aqobah yauman nahri, pada hari nahar. Kaping 10 Dzulhijjah. Wanan duha, pada waktu duha. Waroma ba'da yaumin nahri, dan beliau melempar sesudah hari nahar. Jadi hari nahar teh Bu istilahna kanggo kaping 10 wungkul. Ya, kanggo kaping 10 wungkul. Tah dina nalika kaping 10 atau hari nahar, Nabi melempar jumroh Aqobah teh pada waktu duha. Dan melempar sesudah hari nahar berarti kaping 11, 12, 13 Dzulhijjah. Ida zalati samsu, bila tergelincir matahari. Bila matahari sudah tergelincir, berarti ba'da duhur. Jadi waktu naduhur teh ba'da zawalin nahar, ba'da zalati samsi, setelah matahari tergelincir. Tadi Bu salat duhur teh sesaat. Karena kan kalau matahari pas berada di tengah-tengah kita, itu haram kan sholat. Nu haram sholat teh kan nalika matahari terbit meletek. Nu kadua nalika matahari tepat berada di tengah-tengah kita. Nu katilu ketika matahari terbenam. Itu 3 waktu yang diharamkan untuk melaksanakan sholat. Nah, adapun sholat duhur itu sesaat atau sedikit setelah matahari tergelincir, itulah waktu duhur Bu. Maka kade palebah sholat
boh naon we boh tahiyatul masjid, lamun bapak-bapak salat intidor kadek tingali waktu ulah dogika urang keur ngalaksanakeun salat ngong adzan duhur, tiba waktunya duhur, maka itu waktu yang dilarang. Itu buta nya. Jadi kudu diperkirakeun heula waktuna Pak. Misalkan 5 menit deui kaburulah. Misalkan salat berapa ya? 4 menit lah. Berarti aya 1 menit deui. Nah, harus diperkirakan seperti itu. Jangan sampai kita melaksanakan sholat ketika matahari itu berada di atas, betul-betul berada di atas kita. Itu haram, Bu. Itunya kartos. Adan mah sudah lewat sedikit ya teh. Dan memang karena cepatnya perputaran matahari gitu kan. Makanya hanya sesaat, Bu. Tapi walaupun sesaat lamun kena jadi haram gitu. Maka memang kena diperhatos kepisah. Ya, gitu Bu tah. Tos kartos. Apa terusan ke? Berkaitan dengan melempar jumroh. Daya kartos teu. Artos, karaos. Naon nu karaos teh? Sampe mohon sok. Jadi dua nana, jadi kudu kahartos jeung karaos sok. Raoskeun ibu-ibu lah. Santai pokona mah. Ajakeun nu kagenep tahalul awal atanapi tahalul asghar. Ya, Bu. Berarti tahalul akhir ya? Aya, moal mungkin aya awal wa akhir tuh. Ayeuna asghar kecil asghar teh berarti bakal aya tahalul akbar. Gitu buta. Bagi pria boleh tahalul dengan cara taksir. Taksir teh memotong beberapa helai rambut. Akan tetapi dengan tahlik halakoh dalam kurung menggunduli kepala, mencukur habis itu jauh lebih utama. Bagaimana? Akhir ibu-ibu mau terkengen botakan, ya. Tapi dia petakna catatan bagi pria. Kada dibaca Allah sepotong. Bisi ibu Allah mau nang dengan lebih alus dibotakan, kayak ibu jadi dibotakan atuh. Lihat, bagi pria boleh tahalul dengan cara taksir, memotong beberapa helai rambut. Akan tetapi dengan tahlik, menggunduli kepala, mencukur habis semua, jauh lebih utama. Kamu pamagatnya, Bu? Dalilnya, summa da'al halaqo. Lalu Nabi memanggil tukang cukur. Ya, lamun halako Bu, hartosna mencukur. Lamun halako tukang cukur. Pak ahoda bisiki ro'sihil aiman. Tukang cukur tersebut pun lalu memegang kepala Nabi sebelah kanan. Tuh Bu, campelaknya punya tukang cukur mah. Dari mana eta presiden wae huluna dicoo. Rasulullah ge sami geuning kan ieu butuh. Nya da teu kieu mah atuh moal beres nyukuranana ya. Tukang cukur tersebut ya lalu memegang kepala Nabi sebelah kanan terus mencukurnya. Tadi Bu tinggal Bu. Kudalil ieu ngajelaskeun yen Nabi senantiasa mencintai memulai dengan bagian kanan. Ya. Dina hadis mah naon Bu hadisna teh? Aku minta Fatma, innallaha yuhibbut tayammuna fi tanaulihi wa tarazzulihi wa tuhurihi.
Sesungguhnya Allah mencintai yang kanan. Fi tanaulihi. Tanawul nalun tenawan? Sandal. Ketika memakai sandal. Wa tarajjulihi. Non? Tarajjulihi itu Bu, hilap dia terus. Menyisir rasa nama. Wa tuhurihi, dan pada saat bersuci. Ya. Jadi Nabi senantiasa memulai dengan bagian kanan. Kali pun kali, siap bantu. Ali keluar di bumi Bu, kanan kiri. Ya. Jadi ada dua. Kanan kiri. Kanan. Kiri kemudian. Oh, kanan. Berarti lamun masuk. Tuh, nya kumaha teh. Nya. Keluar rumah itu kanan kiri. Kiri masuk kanan. Nah. Ya. Kiri kanan. Pokoknya mah Bu, ketika kita masuk pasti mendahulukan yang kanan. Otomatis ketika keluar pasti mendahulukan yang kiri gitu. Kecuali ketika masuk ke WC. KWC mah ketika masuk kiri dulu, udah kotor WC mah Bu. Makanya di WC tidak boleh naon. Nah, Bu, membaca atau membawa lafaz Allah. Nabi juga pakai cincin yang ada lafaz Allahnya ketika masuk ke WC senantiasa dibuka. Itu mutah. Jadi palebah anu saya mah ku kanan Bu. Ya. Tuang ku kanan. Palebah naon Bu? Makan, ya tuang lah. Hah? Iya tuang. Makan dengan tangan kanan. Melangkah dengan tangan kanan. Nah, dengan kaki kanan. Tah palebah nu kotor mah bagian kiri. Ngan ke oge aya bagianana palebah make emas di jari kiri gitu beukeun wae atuh. Tah eta Bu, mukmin dengan mukmin yang lainnya itu satu sama lainnya ada kelebihan dan kekurangan. Ada bagian-bagian yang diistimewakan, tapi justru ada bagian-bagian yang justru bagianana tukang kotor. Nu ieu mah bagianna dihareup, nu ieu mah bagian ditukang. Masing-masing jangan ya naon kitu. Masing-masing tidak ada yang lebih. Sebetulnya sama Bu. Cuma harus ditempatkan pada tempat yang seharusnya. Jadi muslim dengan muslim itu seperti jari-jari ieu. Aya nu palebah nu raos ku ieu, palebah nu goreng patut ku ieu. Tapi engke palebah nu raos aya bagian ieu gitu. Sami siga pandangan kencapan bagian nu kotor, tapi palebah make emas mana-mana. Jam tangan nu mana? Tuh gitu Bu nya. Eta Bu mata tong sirik lah. Wah, no dihareup wae urang di tukang wae kan bae. Karena moal mungkin jalma bisa dihareup lamun teu aya anu di tukang. Saperti moal mungkin jalma aya di tukang lamun teu aya anu di nya gitu. Mata disebut di tukang teh kusabab aya anu di nya gitu Bu. Panlieur Pak. Ah, kitu meulah ajeun ah. Naon atuh? Jadi tukang cukur tersebut pun lalu memegang kepala Nabi sebelah kanan, terus mencukurnya
dan membagikan sehelai atau 2 helai rambut itu kepada orang-orang di sampingnya. Gajong. Bu, tinggal. Dan membagikan sehelai atau 2 helai rambut itu kepada orang-orang di sampingnya. Kernaon? Kerjimat? Tadi dia ngagejlik na teh Bu, ngagejlik tauhid urang teh. Para sahabat mengambil sehelai atau 2 helai rambut itu untuk apa? Saya yakin para sahabat tidak dijadikan untuk jimat atau tidak dijadikan untuk sesuatu agar dapat meraih dunia dan kekayaan. Saya yakin mereka mengambil 1 helai atau 2 helai rambut Nabi hanya sebatas kenang-kenangan saja, bahwa mereka memiliki rambut Nabi dan sebagai bentuk kecintaan kepada Nabi. Masa rambut saja mereka ambil, rambut Nabi saja mereka jaga dan pelihara, sementara sunnah Nabinya mereka mengabaikan. Mual mungkin. Jadi mereka akan menjadikan motivasi rambut Nabi saja sebagai kecintaan mereka terhadap Nabi, mereka merawatnya. Kenapa? Atau apalagi sunnahnya pasti akan lebih dijaga, akan lebih dipelihara oleh mereka. Tak ibu. Jadi ulah lepat hartos. Untuk dengan sahabat oke cenah nyokot rambut Nabi berarti dijadikan jimat, ngarah payu dagangna, ngarah maju usahana, tah eta salah. Ya, awas bunyi. Kenapa, Bu? Kenapa? Sawur dina Quran, innama ana basyarum mislukum. Sesungguhnya aku, kata Nabi, basyarum mislukum, manusia biasa seperti kalian. Rambutku tidak akan beda dengan rambut kalian. Lamun urang boga anggapan rambut Nabi beda jeung rambut manusia biasa, eta muslim. Ya, Bu kade. Tinggal kecerikna ya. Matak Nabi mewanti-wanti kepada kita, la tutruni kama atrotin nasoro Isa bin Maryam. Janganlah kalian melebih-lebihkan diriku seperti orang Nasrani melebih-lebihkan Isa bin Maryam. Fa inni Abdullah wa rasuluhu, karena sesungguhnya aku hanyalah hamba Allah dan utusannya. Aku tidak beda dengan manusia yang lain. Ku Nabi tos ditekenkeun siga kieu, tapi geningan Bu. Jelema teh nu datang ka Mekah, nu datang ka Madinah teh geningan ngadon marusri. Palebah datang ka kuburan Nabi ngadon jarbleh. Kaden barang penta geus puguh nu maot mah teu bisa nanaon. Nyanda Nabi cenah usahad anger Nabi oge geus maot mah in foto amalu buat. Buta. Jadi jangan kita menganggap lebih terhadap siapapun. Terhadap Nabi sekalipun. Komo ayeuna kaajengan ka ulama. Mereka manusia biasa. Ustadz juga manusia biasa. Tahulah tepika seperti orang-orang Syiah. Orang Syiah mabuk kotorannya itu tidak najis. Ya, jadi imam yang 12 dianggap Bu, kotoran dan air kencingnya itu tidak najis. Bahkan mereka meyakini bisa melepaskan dari api neraka jahanam. Matakna Bu, septi tank. Naon septi tank teh?
bisi teu ngarti septic tank mah septic tank di urang mah Bu. Septic tank Bu, satahun sakali eta teh dibuka. Diangkat lalu dijadikan ya kembali atau kumaha atuh da. Ada yang dimakan, diminum, ada yang mandi. Tapi abdi ningali dina videona Bu. Sugan teh mah cai, naon gitu siga cai di gunung tepan naon koneng semu coklat gitu kan. Ieu mah dipake gugulitikan. Nah ini kan sudah menganggap manusia yang tidak sederajat dengan Nabi tapi diposisikan lebih dari Nabi. Tak urang ulah gitu nya bakal diselamatkan dari api neraka. Jaminannya. Tuh. Entong punya? Hah? Entong lahnya. Jangan memperlakukan ustad ajengan lebih dari yang seharusnya. Ulah tapi kang ke ustad ajengan maut. Ibu-ibu datang, dah cinta ke ustad, datang ke kuburan anak. Ustad minta anu abdi entong Bu yuk pilihnya punya iya makan we wanti-wanti bisi ibu-ibu resep ke abdi tak ulah tepi ka nya ulah tepi ka septic tank dibuka lah orang bongkar apa orang eta orang ieu mah orang beton mah sakuring bisa dibuka tak orang si amak itu ya. Jadi setiap perayaan Asyura Bu kamari kaping 10 warang mereka melakukan seperti itu. Ya, kenapa? Karena ada jaminan kalau mereka naon gitu minum, makan, kemudian mandi di apa kotoran imam tersebut, maka mereka dapat jaminan diselamatkan dari api neraka. Tak urang ulah tepi ka kitu. Nabi wae geus ngawanti-wanti, jangan kalian melebih-lebihkan diriku seperti orang Nasrani melebihkan Isa bin Maryam. Aku hanyalah hamba Allah, aku ini hanyalah Rasulullah. Nah, di sini para sahabat mengambil rambut Nabi itu bukan karena menganggap rambut Nabi lebih dari rambut manusia yang lain. Mereka hanya sebatas mengambil untuk kenang-kenangan, untuk mengingatkan kenapa rambut Nabi saja dipelihara, tapi sunnah Nabi tidak mereka pelihara. Eta butahnya. Kemudian ia tukang cukur memegang kepala Nabi sebelah kiri terus mencukurnya. Bu, bunulan belah dia, belah katuhu, tos beres belah katuhu, name paling kencana. Sami Bu di danaon, nalika ngeret kuku di mana? Kanan dulu, kakara kiri, ngangok raksukan kanan, terus kiri. Nalika muka kiri, terus kanan. Ketika melangkah kanan dulu. Ketika keluar rumah, nya pada mah keluar rumah dulu belum melangkah pergi atuh. Arek keluar ti imah. Jadi kadang-kadang sok aya teh meneruskeun Bu, ketika kita melangkah mau pergi keluar rumah kanan dulu kiri dulu, arek keluar ti imah mah kiri, mau jadi kanan. Itu punya. Jadi Nabi Allah sangat mencintai tayamun, bagian yang kanan dalam hal apapun. Ya, pitana ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa pisani kullihi, dan dalam segala hal Allah mencintai yang kanan. Barang tuang sok kumana? Tara ku kiri, tara sadar. Ya punya. Barang tuang sok ku kanan ku kiri, hari ku kiri, pasok tara sadar, Bu. Jadi sahur Nabi mah sesungguhnya Allah mencintai yang kanan,
maka makanlah dengan tangan kanan dan janganlah makan dengan tangan kiri, karena sesungguhnya setan makan dengan tangan kirinya. Mata anu ku kiri eta teh nah, tapi ulah bising ge aya jalmi nuang bala-bala ku kenca, hei setan, ulah bisa dicabok bu. Kumaha anu kidal, sebetulnya yang kidal juga bisa dilatih sebetulnya. Ya, makanya kewajiban orang tua bagi anak yang kidal dilatih dan dibiasakan. Jadi bu, susah teh karena tidak biasa. Apabila sudah dibiasakan sebetulnya bisa gitu. Ya, tinggal keuletan orang tua untuk melatih anak yang kidal bagaimana caranya agar tangan kanan atau kaki kanannya bisa berfungsi seperti biasa. Walaupun tidak berfungsi seperti biasa, tapi dalam hal-hal yang diperintah oleh Nabi, usahakan bisa dilakukan dengan tangan atau kaki yang kanan. Itu buah tos setengah genep. Ya orang ngajengkeun. Catat deui ka mana tah? Tahalul nya. Tahalul namanya hadis kahiji. Ya, tos lah.